Satu tas balik mancen di Papua, sebeberapa prajurit Batalion 300 Raider di Kabupaten Cianjur positif COVID-19. Eta halte di Estoken, Kupangdam 3 Siliwangi, Majen TNI Nugroho Budi Wiryanto. Kiwari pihaknya nyedekan eta sakumna prajurit anu positif COVID-19 teh diisolasi di barak tentara. Satu tas rapat koordinasi gugus tugas percepatan penanggulangan COVID-19 Jawa Barat di Makodam 3 Siliwangi, Selasa berang 25 Agustus 2020, Pangdam 3 Siliwangi Mayjen TNI Nugroho Budi Wiryanto ngaistukeun sababaraha prajurit Batalion 300 Raider di Kabupaten Cianjur positif COVID-19. Eta prajurit dicindekeun positif COVID-19 luyu kana tes swab satu tas mancen di Papua. Pangdam ngeceskeun pihakna ngaisolasi eta prajurit di barak tentara. Sajroning kitu, Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil optimis eta tentara teh bakal gancang cager tina COVID-19 kawasan nu kaalaman dina kasus secapak jeung Pusdikpom. Dina prona, dina eta rakor teh gubernur ngebrehkeun kiwari teh zona merah di Jawa Barat. Pihakna keur ngadago 14 poe satu tas pere akhir minggu keur ngaevaluasi dibukana widang pariwisata di Jawa Barat. Upama jumlah pasien COVID-19 ngajawul, bisa jadi widang pariwisata di Jawa Barat bakal ditutup deui. Budi Hartati, Bandung TV.